Narenjo jeung percaya kaputrana kabeh kudu diganjar hirup langgeng anu matak dina poe kiamat tangtu maranehna ku kami diharudangkeun sina harirup deui. Tah kitu cenah jadi langkung eces deui yen ieu teh mangrupi janji kumbagi kahoyong saurna ti Gusti Rama. Yen sakur nunggeus percanten ka Gusti Yesus Kristus sadayana bakal diganjar hirup anu langgeng nampi kahirupan margi mantena anu nyiptakeun alam dunya mantena anu kagungan kahirupan anjeunna anu ngagem kahirupan ieu kumargi dina pasal kahiji anu kapungkur parantos di pedar oge cobi urang tinggal sakali deui geura dina pasal kahiji ayatna anu kaopat. Nah, coba pengawaskan sekali lagi. Ayat anu kaopat, pangandika teh nyaeta anu jadi sumberna hirup. Ari hirup nyaeta anu mere caang ka manusa. Tah, pangandika teh Gusti Yesus dina ayat kahijina, anjeuna anu ka anu janten sumber kahirupan. Unggal jalmi nu percanten ka mantena, ku mantena dipasihan kahirupan ieu, digugahkeun deui tina kaayaan paeh secara rohani karena kahirupan secara rohani. Lajeng tantos ieu kahirupan ieu sumpingna kumargi patula patali sareng iman. Anu tadi kurang ditinggal dipasihan panghampura dosa, hartosna urang tos dijahit, tos diangkat, parantos dihampura dosana, janten misilna urang tos dihirupkeun deui nampi kahirupan ti sumberna kehidupan. Tekedah mang-mang ya panya. Tekedah mang-mang, tekedah ngaraos ham-ham, ya pasti hiji kapastian kumargi anu masihan janjina Gusti, anjeuna anu sumberna kehidupan, anu ngagem kehidupan. Janten malih mah dina misil anu parantos dipedar oge di payun nyaeta patali sareng tangkal anggur anu sajati. Urang digambarkeun dina misil eta janten cabang-cabangna janten cabang-cabang eta tiasa kembangan, tiasa buahan upami raket sareng tangkalna. Kumari kahirupanana jol tina tangkalna. Kahirupan dialirkeun tina tangkalna. Gusti Yesus janten tangkalna. Urang janten cabang-cabangna tiasa nampi kahirupan. Kumargi anjeuna sumber kahirupan ieu kahirupan anu pasti. Kumargi kitu disanggepkeun ieu kapastian sanes mangrupi mugi-mugi tapi hiji kapastian anu estu ya dilebet iman ka Gusti Yesus Kristus. Kitu oge dina misil anu sanesna, contohna dina pasal ka-8. Cobi urang tinggal. Dina pasal ka-8 ayat anu ka-12. Cobi pangawaskeun geura pasal 8 ayat 12. Muhun. Ayat 12. Muhun. Yesus sasauran deui ka urang Farisi. Saurna, kaula teh caangna dunya. Anu anut ka kaula moal nyorang anu poek. Sabab ngabogaan caang kahirupan. Ieu dina misil anu sanes yang Gusti Yesus Kristus caangna dunya. Caangna dunya disanggemkeun caang dibentenkeun sareng poek. Caang mangrupi kahirupan, poek mangrupi paeh, pangeutan lawanna. Lajeng saurna, jalmi anu percanten kamantena, anu anut kamantena, moal nyorang poek deui. Sabab parantos nampi caang kahirupan. Tah ieu patali oge caang sareng kahirupan. Kumargi kahirupan ieu anu ngapimilik anu ngagemna nyaeta Gusti ku anjeun janten upami urang kagungan iman ka mantena patula patali sareng anjeuna urang gumantung ka anjeuna urang nampi kahirupan anu mangrupi dimisilkeun di dieu janten caang. Caangna anjeuna caangna dunya kumargi dina pasal kahiji tadi oge disanggemkeun yen anjeuna anu nyepeng caang caang teh nyaeta kahirupan. Janten ieu sababara kali dina Injil Yohanes disanggemkeun caang sareng kahirupan. Dihijikeun kitu oge. Sanes berarti teu aya wengi deui nya panya sanes secara kitu nya panya. Sanes sapertos aya siang aya wengi dina kaayaan natural. Tapi ieu nu dimaksadkeun di dieu caang patali sareng kahirupan, poek patali sareng
paeh gitu. Urang parantos digebrus kana dosa, urang tos dilelep dina dosa, urang teu tos teu walakaya. Percantan ka Gusti Yesus Kristus diangkat, dihanjatkeun, dipasihan deui ka kahirupan. Kumargi kitu diangge kecap caang, dibentengkeun sareng poek, sareng poek kitu. Lajeng ieu dina misil-misil anu parantos dipedar ti payun. Tah upami di ayeuna dicindakeun ieu patali sareng kahirupan anu patula patali sareng kapastian. Sanes mugi sareng mugi tanapi miharep tapi ieu janji anu pasti kumagi anu masihan janjina anu ngagem kahirupan. Janten tiasa dipercantan ieu kumargi kan upami janji nyalepi mah nyapanya mugi-mugi kitu nyapanya. Mugi-mugi kitu tiasa oge kumargi aya wagelang janten teu cumpon. Nah ieu Gusti janji Gusti ti awal kadimna janji Gusti cumpon. Kumargi anu ieu anu ngajanjikeun ka urang oge anu kagungan anu ngagem ka hirupan ieu. Janten leres pisan yen ieu janji ieu sumpingna ti Gusti anu ngagem ka hirupan. Mohon. Ieu Pak, tina bade tumaros, tina kayakinan kepastian kasalametan, kanggo katentraman naon hartosna. Mohon. Hatur nuhun Ibu, tadi terus disanggemkeun dina patrosan nu kahiji. Yen upami urang percantan ka Gusti Yesus Kristus, urang parantos dialihkeun tina kaayaan paeh kana kahiran hirup, urang moal dihukum deui. Margi hiji waktos Gusti Yesus Kristus bakal lungsur deui janten hakim. Anjeuna nu bakal ngajagrageun unggal jalmi di payuneun mantena. Janten sakur jalmi nu teu percanten tangtos nampi hukuman. Tapi nu tos percanten ka Gusti Yesus Kristus tos nampi panghampura, moal nampi hukuman kumargi kitu tangtos urang tentrem. Sanes boh iraha wae oge Gusti lungsur deui atanapi boh iraha wae urang dipunut ku Gusti kumargi dosa perdosa urang tos dihampura ku bantena. Tangtos pemitos dihampura urang tos tentrem. Sanes sapertos jalmi anu kagungan sambetan ageung. Tangtos pangitan nya gegebegan upami aya nu namu teh bawa-bawa ieu nu nagih gitu. Tapi upami tos aya nu mang mayarkeun pangitan urang harus tentrem. Sanes kumaha tos teu kagungan sambetan deui perutus lunas gitu tah. Gitu. Tapi hayu urang tinggal gera pangandika Gusti ayatna dina Yohanes pasal anu kalima. Injil Yohanes pasal anu kalima. Ayatna anu ka 27 Ibu, punten ku Ibu lah pangawaskeun. Mohon. Mangga Ibu pangawaskeun. Rama kaputrana geus nyerenkeun hak pikeun ngahukum sabab putrana teh putra manusia. Tah. Gusti parantos Gusti Rama parantos masihan hak kangge kahakiman janten hakim, oke. Tapi upami urang tos percantan ka Gusti Yesus Kristus tangtos urang moal dihukum sapertos janji anu tadi tos dipedar ati payun. Tapi cobi urang tinggal anu oyo patula patali kiat pisan kana katentreman dina seratna anu kahiji ti Yohanes keneh. Ya hiji Yohanes hiji sanes Injil Yohanes tapi serat Yohanes nu kahiji Ibu anu dipengker. Serat Yohanes anu kahiji ayat ka 17 pasal anu ka 4 ayat 17 sareng ayat 18. Mohon. Sifat asih anu aya di diri urang bakal jadi sampurna nepi ka urang engke teger ngadeheus dina poe hukuman. Jeung tangtu urang masih teger lantaran hirup urang di ieu dunya geus nalat ka Kristus. Moal aya kasieun ari kaancikan kugus ku asih mah. Sabab asih anu sampurna teh ngusir sagala rasa kasieun anu boga keneh rasa kasieun tandaning sifat asihna tacan sampurna jadi masih bakal kena ku hukuman. Tah, endah pisan ieu janjina sanes Ibu. Kumargi saurna engke dina hiji waktos Gusti lungsur deui anu disebat kiamat teh ya. Sadaya jalmi bakal dijagrageun di payuneun mantena anu janten hakim. Janten jalmi tangtos ngaraos kimir, ngaraos sieun, tapi saurna jalmi nu tos kaancikan ku kaasih mantena, tos nampi kaasih mantena sih kurnia panghampura dosa teh, tos nampi janji kapastian kaselamatan dina waktos kiamat oge urang saurna teh
henteu sieun, moal sieun. Naon margina supaya kumargi sagala rasa kasieun parantos diusir ku kaasih teh. Kumargi aya janji teh. Janten urang teu kedah ngaraos gimir. Ieu janten dimaksadkeun tadi yen pangha kapastian salamet teh patulah patari salam katentreman. Margi tengtrem henteu ngaraos sieun, henteu ngaraos gimir dina waktos engke pisumpingeun deui Gusti Yesus anu kadua kalina anu janten hakim. Nah, kitu Ibu. Aduh, Pak. Ibu-ibu ieu salerek Joni hapunten ieu teh waktosna parantos nyeret urang ieu, nyeret urang. Janten para wargi sadayana mungti sakitu paguneman urang-urang sadaya. Paguneman dina dinten ieu ku abdi tiasa dicendekeun. Jen Gusti Yesus teh salaku caangna dunia, oge salaku sumberna kahirupan manusia. Kapastian kasalametan eta hiji janji anu ku Gusti dipasihkeun kangge urang-urang sadaya anu percanten kamantena. Kukituna oge urang nampi janji eta, urang-urang sadaya tiasa kenging katentreman dina hirup. Mung sakitu panginten paguneman di kentra kahuripan sarta acan urang nutup ya acara mangga Ibu Desi tiasa ngadias ka mangga urang ngadoa sasarengan. Gusti hatur nuhun kumargi Gusti parantos ngaberkahan abdi-abdi sadaya. Gusti oge ngaberkahan sadaya pamirsa di mana we ayana anu nuju nonton acara ieu. Anu gaduh persoalan ku Gusti ditulungan, anu nuju ngagaduhan panyawat mugia Gusti oge anu ngadamangkeun. Hatur nuhun Gusti di lebet Gusti Yesus Kristus abdi sadayana nanerda sareng ngadoa. Amin. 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 Jadi Gusti. Hatur nuhun. Atas ngaranjeun. Nuhun.